Jangan lupa di like, comment, and subscribe. betul pisan. Tekan tombol lonceng, oke. Nu bade sawer, kantun aya didinya. Di bawah di link saweria deskripsinya kantun. Mudah-mudahan sing berkah. Amin. Upami anu nyawer anu henteu oge sing berkah ngadawukeunana janten hiburan kanggo urang sadayana. Ku kituna urang prung. Serangenge nguniang hudang nandakeun alam geus beurang benta sorotna nyaangan maracapada raricitna manuk ngahaneutan kaayaan waas jeung endah mitra memang kabeh geus pada apal jeung pada ngarasakeun waas jeung endahna bumi tatar Pasundan di amparan ku pasawahan dipasieup ku tutuwuhan dihias ku lautan tur dipapaes ku gunung-gunung masyarakat lunta nyiar kipayah neangan nafkah nu kulina nu dagangna nu tatanena tapi teu kabeh jalma areuweuh diantarana aya 5 urang lalaki nu keur ngadu bako di hiji imah. Heueuh teu kabeh anu lalunta nyiar kipayah neangan nafkah. Harita teh mitra luh lah guntreng ngawarangkongkeun ngeunaan kumaha carana makaya sangkan bisa kalah hasilna. Tecara harita nu tatanen ledis ku hama memang ari nu ngaranna hama mah tiba heula ge aya samodel kungkang warang komo bondol jeung piit mah tapi nu samarodel kitu mah ngarusakna ge teu sabaraha masih keneh bisa kalah teu samodel ayeuna. Hama teh geus rupa-rupa bari gangas numpurkeun nepi ka teu kalah hasilna. Teu lila pok salah saurang lalaki nu katelahna Inon nyarita, "Duh, kumaha atuh pilampaheun kuring ayeuna. Nyawa tibang satara pokeong oge. Mun teu kalah hasilna be aku hama warang kungkang jeung ku manuk ditambah ku hileud jeung deui eta hileud teh lain hiji dua dina dapuran parete nepi ka aya 10na obat mah obat endrin jeung nu sejena oleh endrin jeung nu sejena oge oleh teu mempan taya urutna pusing cek Inon bari ngarahu panjang. Mangnya pang nama nu ngarusak pisan mah eta tah babengok si monyong tah kungkang jeung warang maleuheung keneh atuh masih bisa kalah sadapur dua dapur mah meureun tapi eta tah ari ku walak si monyong tah aduh meuni eueuh pupuriheunana ditunggal dapuranana oge cek Bardi mairan Inon. Puguh oge. Aing mah gerak yeuh mangkukna kuring meuli endrin caritana tuluy digalokeun jeung sampo menang nyacag kawas keur pada meri teh geuning tuluy satas magrib ku kuring diinslo-inslo di sapanjang galang sakuriling sawah. Taksiran isukna moal henteu babalatak bangke beurit teh atuh cek Mang Inon.
bari ngerongkong bako nu tuluy nyiwit sarokoeun. Kutan kitunya kumaha tah heuh loba nu paraehna, tanya Badri. Inon nurek nyungut rokok nempas. Boro-boro desa siki-siki acan. Dek sok bingung ku beberit ayeuna teh. Ku berit teh bingung. Kawas nu ngarti jeung pinter eta berit teh nya. Geus teu bisa dibobodo. Wa Ewon milu nimbrung. Kuring masa kampung ada saheran wah. Lain eta inget teu basa minggu kamari geuning. Urang ngasararea ngayakeun gerakan numpas berit teh geuning. Apan teh saeutik nu ngangsrek. Bari jeung rampag kudu tenggel malahan marawa anjing segala rupa. Liang-liang dipuput, liang-liang dia aremposan dipuput ku haseup obat samalah manepi ka digaralian kabanan. Da eta masa kitu digalaksak kalawan di asrak ku ratusan jalma nu beunang ukur obat siki. Bari jeung garade indung leungeun aneh kabanan. Malah mah aya kajadian nu leuwih aneh ieu teh. Ceuk Inon takebat nyaritana. Kaburu dipotong ku Bardi. Nya aya kajadian naon kitu mang? Tanya Bardi. Cek Badinta ieu mah penting mangkuhna manehna jeung anak minantuna. Sakitar jam 11-an hari di trek ngalaberit cenah bari teu poho marawa padang jeung tetunggul cenah dibawa. Terus kumaha mang? Eta da cek pamikiran hari ti penting mah berit teh pasti kalaluar. Obatan cenah nararago di dapuran cau teh jauh di sawahna teh. Terus kumaha geus kitu? Cek Wa Ewon penasaran. Cenah teu sawatara lila kadenge ti palabawahangan kidulun sawahna. Kadenge seah cenah kawas cai-ca. Terus kumaha teh geus kitu mang? Gancang cenah ditempo ku Badinta. Geus kitu caahnya? Lain caah wa. Nanaon atuh? Atuh cenah barang berai baterai disenterkeun. Kawahangan nu disangka cai-ca teh si mana oreng berit cenah aya ngarebu na utay. Ngageblek we samuhi deung. Meni pikasieun kitu na nya eta teh. Tanya ka Badinta tuh. Badinta jeung sadak minantuna nu niat ngalaberit meuni ngayak-yak cenah ge wa. Ikutan bener bisa gegabug atuh ngompon nu aya. Berat bro tarar itu teu karasa tuluy ngabelesir cenah lumpatan. Kitu cenah sok Badinta bah. Inon mungkas caritana. Digeuleuh. Boha-boha euy. Lain berit samanea. Berit siluman sugata mamang. Bardi nanya hello. Ilaing mah Bardi. Geus sidik berit lain berit samanea kumaha? Cek Wa Ewon nempas. Ari ngarebuk itu mah pasti na oge lain berit saberit-berit na wa. Da salobana ge berit ke moal nepi ngarebuk kitu ngasek pare babarengan atuh. Tembal Bardi. Cingan sugan aki manyaho carana numpas berit atuh. Rumah sadak kuring mah geus beak dengkak ieu teh. Eta ku pamulahna babangus si moyong teh. Cek Inon nanya ka aki Uha nu ti tadi ngabandungan nu cacarita. Ari ilaing non. Najan nya dewek geus kolot kieu. Dewek geus rua poekeun euy. Moal atuh sawah dewek ge ledis ari bisa mah. Ditarekahan geus nya ari geus kieu buktina iwal ti pasrah jeung sabar. Urang pasrahkeun we ka pangeran. Jawab aki Uha sarua rumahu. Ari aki nadaekeun kitu pangeran dititah newakan berit maka rek dipasrahkeun ke pangeran sagala. Inon ngagak-gak. Ilaing mah Inon lain pangeran nu kudu nyomotan berit meureun. Maksud aki Uha mah nya aki. Lain pangeran nu kudu nyomotan berit teh
maksud kuring mapan sagala nu aya di ieu alam teh ceuk paribasa utek tongo walang taga kabeh kagungan pangeran nya pasrahkeun we deui kanu ngagaduhanana kalawan ulah dipake aral subah kitu tah. Pantadi cek ilaing sakitu diaksir ku ratusan jalma nu beunang ukur opat sikinya atuh tandana urang mah teu daya teu upaya cek Aki Uha. Oh gitu teh mah cingan kumaha pamanggih waewon cek Inon nu terus menta pandangan ti waewon. Ari cek dewek mah kajadian samodel kieu teh kusabab urang geus ninggalkeun tepak lajak karuhun deuleu. Maksudna kumaha? Wah, maksudna geus lali kana tali paranti warisan akinini baheula. Kumaha kitu? Da cenah baheula mah lamun nyawa mun rek tebar atawa rek tebar atawa nandur sumawona mangsa rek panen kolot baheula mah sancana teh sok susugu heula nu mangrupakeun durujakan kopi pahit, kopi manis, teh pahit, teh manis, opak ranginang, kupat lepet tang-tang angin duogan, jeung kejo tumpang nu dituda diunggal juru kotakan, kalawan ditancepkeun umbul-umbul sagala, bari teu tinggal di parancahan. Kumaha tu dayeuna mah? Disaprak dewek nyuhun hulu nu ieu cek waewon teu kebat nyaritana. Kaburu dipotong ku Inon. Aya wae. Aya deui wae nu beureu gadung teh. Na geus sabaraha kali itu ganti sirah wa make nyebut nyunyuhun sirah nu ieu sagala. Cek Inon ngahehe. Ilaing mah. Salila hirup nepi ka kiwari. Dewek can pernah nempo nu migawe samodel kitu teh. Aya oge nu mansang umbul-umbul kitu ge di sisi jalan nu parang aya acara paling oge nya. Mun aya acara karak masang umbul-umbul pan ayeuna mah cek waewon nembalan. Ari waewon osok itu. Inon nanya ka waewon. Nya eta tara da batur ge tara. Teuing geus teu jamana meureun. Teuing teu aya keur waragadna. Tah kuhal kitu bener cek Kang Uha tah. Ayeuna mah urang iwal kudu pasrah jeung sabar tawakal ari jeung tetep teu lepas ditarekah da moal aya rezeki nu gubrag ti langit mun teu ditarekaan mah nya cek waewon. Ngomong-ngomong lain teh sono yeuh can boga keur parab domba ieu teh cek Inon amitan. Jung ka ditu lain dewek ngusir pan apal ilaing ge sakitu boga pamajikan cerewet teh. Ke pajarkeun dewek pamawana deui cek Aki Uha. Atuh tuluy gegero ka pamajikanana nu katelah Nyi Surti. Surti atawa Nyi Surti nu keur mepende bari nyusuan anakna nu geus tibra nguniang hudang. Terus keluar ti kamar bari nembalan. Montowa kabalik tacan jebleh mata bibir mani tega lagi pikiran ti isuk meletek nepi ka tengah poe kieu mani karek terojol tepaduli ka anak pemajikan mah kalaparan ya cek Surti. Cek Nyi Surti langsung ngawak-wak. Arinya Neh Surti lain tas ngaladog dewek teh mantas bakumaha ngeunaan kumaha carana ngabasmi hama sangkan makaya bisa kejadian. Na kudu kumaha dewek teh ngajedog di imah disebut kuleun kaluar disebut ngaladog cek Inon. Yah Kang Inon lain ulah ulin tapi kudu boga pipikiran ya. Makanya kaditu urus tetanen jabacan boga kerobat nah lain ulan ulin tapi cing atuh sing boga pikiran urus pakaya mending mun lega mending mun loba satapak suku kabehna jabacan boga jukut keur domba lain hayo we ngadalang di mah batur cek Surti norowelang.
Arinya aneh. Makaya naon kudu dipakayakeun. Tatanen ludes diserang hama jeung kucucungik si monyong. Gambur-hambur modal da moal pir hasilna. Cing atuh deuleu ari boga mata mah deuleu. Lain nu urang wae nu ludes teh kapanan. Cek Inon mimiti nyerang. Geus sidi ku kayaan kieu cing atuh nyiar kasep nu sejen. Mikir Kang, mikir. Akang teh boga kewajiban jeung tanggung jawab. Boga anak pamajikan nu kudu diparaban. Da moal mantak seubeuh ku ngocoblak limah batur wae mah. Cek Nyi Surti nu rawelang bari diuk di lawang panto nu ka dapur. Manggeus gandeng Surti ditampiling geura ku aing. Cek Inon nyentak. Gak tampiling mah tampiling we na wani mah. Tampilin wani mah. Cek Surti nyerentang bari ngasongkeun beungeutna. Nya sia teh, hah? Nang tangan sia teh, ha? Cek Inon dipeperekat nahan amarahna jeung nahan leungeunna nu sagamplang-gamplengeun. Ya anaha, na teu wani kunaon ka salaki nu teu gap. Aduh sia. Gamplang bae pipis Surti ditampili. Bangkieung Nyi Surti ngabangkieung. Tapi Nyi Surti kabilang kuat. Tekung sinambru rikat malik turuy muru ka Inon. Cacakar jeung ngajambak buk Inon. Akhirna Inon jeung Surti parabot pating golombrang kadupak. Samak nyenglet. Nyi Surti meuni pakupis. Malahan nepi ka ngarames bobogohan Inon. Bari dipurilitkeun satarikna meuni pageuh. Aduh. Inon nyengir nahan ka nyeri jeung seueur. Tapi teu ari nepi ka gorowokan mah era meureun bisi kadengieun ku tetangga. Sagedena oge tanaga awewe mitra. Pepeuteuyan Nyi Surti dipeupeung nepi ka leupas ranggeumannana disiki mede sarakina. Nyi Surti dibabetkeun, bru nambru di juru. Rikat ku Inon diburu tuluy sirah Nyi Surti didagor-dagorkeun kana balik bilik bari pilih genti ditampilingan. Sanggeus puas nyiksa nu jadi pamajikan, pok Inon nyarita. Mantong sia ka bubuyut sia tuh. Mantong aya di dieu deui setan sia. Bejakeun ka kolot sia matas disiksa kitu ku aing, ha. Mantong sia. Cek Inon ngahegak. Arek deuleuh. Arek asal bubu urusan anak. Beresan aing sia goblok beresan. Pulangkeun aing ka kolot aing. Sia teh lain panggih di jarian jeung aing teh. Puguh indung papa, puguh turunanana. Moal kudu cari kelolongseran aing mah ditalaku sia oge. Cek Nyi Surti nambalang wae taya kasieun. Sanajan geus disiksa oge. Bari tuluy manehna asup ka kamar muru anakna nu kageureuwahkeun ku nu hogag parasea. Jung geura mantu keur ditu. Aing ge moal ngarasa berat ditinggalkeun ku sia bangkawara. Cek Inon. Arek arek balik dah. Teu kudu dijujurung ku sia bari na oge dasar laki kacleu sia jurig sia. Cek Nyi Surti nambalang deui. Sia nu jurig mah goblok. Inon nembal. Sia jurig. Cek Surti deui bari ngarawel rantang nu tuluy dibelewarkeun keuna pisan kana tarang Inon. Aduh. Inon ngagorowok. Bari ngarampat tarangna nu bencenur. Ku sabelah leungeunna sedengkeun nu sabelahna deui masih keneh taung dangu keur anteng hoghag saling cental. Kulutrak indungna Inon datang tas buburuh ngarambet ngerojol ti panto dapur. Geus aya naon deui wae teh Surti Inon. Hayo pagawean teh parasea unggal poe. Cing atuh sing baroga pikiran ieu da geus tawa bangkari leng teh era ku tatangga. Jika budak bolon pisan teu garap lega era ku naon teh atuh Surti. Cek Maiso
kaminantuna bari mulung rantang nu tuluy disimpen dina bupet. Eta si kucilek mah hayu gara anterkeun aing gara serahkeun ka indung bapaing si aku celek. Jawab Surti bari ngagantawang deui ka Inon. Oh, ku aing dianterkeun sia ka gogobrog sia. Diserenkeun ku aing ka bubuyut sia. Inon teleh mun cereng. Mangges dele astagfirullahaladzim maniku saruana. Sek Maiso ngerasa pusing ku tingkah laku anak minantuna. Nah kunaon memang na Inon? Maiso tumanya ka Inon. Tadi isuk teh kuring rek nginjem batu asahan ka kiuha. Ari pek teh geus aya nu nginjem. Kabeneran di dinya aya nu keur ngobrol nyawalakeun masalah hama nya kuring teh milu nimbrung. Sugan we meunang bong bolongan keur ngabasmi hama. Teu lila di kiuha teh henteu. Telila kumaha ieu sia ti isuk meletek nepi ka panon poe bolotok kakada kejabol sia. Surti nempas. Ngajedog sia kehed aing keur ngomong jeung indung aing sia. Inon nyentak. Amboing la ilaha illallah mani teh ieu cicing heula atuh Surti. Tuluy kumaha? Maisoh tumanya deui. Oh, karek kecol bari jeung can diuk-diuk acan kuring teh. Eta sia teh adol geus ngagantawang. Ninita makaya naon bari nage. Da meureun mage apal sorangan kaayaan anu kumaha ayeuna teh. Na kuring teh kudu babadog rampau gitu. Cek Inon ngajantrekeun. Yoh Inon, mama lain teh pangmenangkeun pamajikan maneh ieu. Yang lain teh nyalahkeun sagambrungna ka maneh deui. Emak teh ngajurungkeun maneh kudu babadoa emak teh. Moal mungkin ngajurungkeun maneh kudu babadoa rampau mada. Emang geus sakuduna maneh teh kudu daek nyar kasab nu sejen. Tong boro urang ieu nu ngan saukur boga pakaya satara pokeong. Nu najan dina hasilna ge ngan mahi 2 poeun. Batur tuh nu lega pakayana ge daraek usaha geuningan. Jeung deui piraku rek dahar kudu nungguan pakaya ka alamah. Cek Maiso mamatahan. Gandenglah teu pamajikan teu hidung saruahan sakur bisa nitah jeung mamatahan wae. Usaha naon bari nage lah. Tembal Inon malik nyengor kanu jadi indungna. Ih, hari maneh Inon. Usaha mah naon we atuh rek dagang, rek kukuli sugan nu penting seng dihau teu ti guing. Cek Maiso angger leuleuy. Oh, kadieu atuh modalna. Ari anak kudu dagang mah. Da lain ku siki mata modal dagang teh. Jeung pangenengan keun ngulikeunana mun geus aya kuring daek kukuli. Tembal Inon nyentak kanu jadi indungna. Nya modal mah kuda jenengan ku sorangan ieu. Cek Maiso manggeus ari ngasaukur nyarita mah. Ari aya mah da kuring ge boga pikiran mah. Tah ayeuna hayang kumaha sia Surti. Cek Inon tuluy tumanya kanu jadi pamajikanana. Heuh anterkeun kalawan sarenkeun kami ka indung bapak kami. Anterkeun. Da lain timu teh jarian kami teh. Tembal Nyi Surti bari Saya geus karipuhkeun emak. Ayeuna abdi rek balik ka kulot abdi. cek Nyi Surti sasadu bari rambisa. Ulah Surti, ulah he. Geus cicing di dieu geus. Da moal burung manggih dahar di dieu oge. Eta cenah caritaan salaki maneh geus antep dong didenge da geus kitu adatna. Jeung deui kacida teh hadena mun indit teu sakanyaho salaki mah. Cek Maiso ngahulag. Mak, abdi teh lain kabur ti salaki, Mak. Apanan
kumaha ge kadenge bieu bapana budak teh geus ngajurungkeun malah mah lain sakali we ngajurungkeun tah balik teh pangna kitu ge geus tanyakeun ka abdi mak geus teu sukaeun ka abdi mak tah ayeuna ridho abdi ayeuna bade uih bae arek mulang ka kolot abdi arek mulang cek Nyi Surti nu tuluy indit ka kamar meresan pakaianana. Telila torojol keluar deui bari ngais budak jeung ngajingjing tas wadah pakaian. Da budak nu dua mah geus aya di akina keur nyaraba pedah keur pre sakarolana. Maisoh teu bisa kukumaha nu akhirna ngerasa jengkel ku pangadatan nu jadi anak. Tong boro ka anak pamajikanana dalah ka indungna oge make daek hauk folothot. Mitra kaum dangu kacaritakeun Inon nu harita keur ngagedig mawa kaambak nepi kawahangan gek diuk dina batu handapeun tangkal juar neuteup cai nu herang pating burial manuk recet patembalan ucla acle dina dahan juar. Red Inon ngareret ka kaler amparan sawah nu meujeuhna kaala nanging rusak ku hama breh kapalebah pakaya bogana bala koredeun. Inon rumahu ngarasa bingung ku pilampaheun. Da kudu kumaha pilampaheun aing. Dagang teu boga modal. Rek kuli eueuh pakuliah. Rek indit ka kota jiga batur. Leung basa mun meunang pagawean. Mun henteu kalah kana langsara awak sorangan. Tapi ari di imah geus teu kuat aing digambreng wae terus-terusan digugubur unggal isu arek ngadongeng dina YouTube eueuh duitan tumanganggang oge balang saku ae nepi ka ayeuna panongtonna eueuhan dibayarna oge leutik kumaha teh mitra jadi kana YouTube kieu cageung aing mah pusing kumaha atuh ieu teh ceuk Inon bari rumahu terus gagarentes deui dina jero hatena. Aduh, teu pamajikan teu indung meneh teu ngarasakeun pisan aing mah. Iraha atuh aing kawas batur. Kirang barang ngaleuwihan ti batur mah. Sarua-sarua atuh jeung batur. Teh sekedar. Lamun cenah aya jalma nu bisa ngangkat derajat kahirupan aing, najan datangna ti jarian oge. Mun kolot ku aing bakal di aku kolot. Mun sahanda pun atau saluhureun rek dijieun dulur. Mun awewe komo bari jeung lengoh rek dikawin ku aing mah. Cek gerantes Inon hatena toleh noroweco pinuh kulamunan. Keur anteng ngalamun anu korosak teh aya nu ngorosak di gigireun manehna. Inon ngarenja gerwaseun sok sieun nu ngorosak teh oray. Tapi barang dilieuk teh sing horeng beurit rupana bodas meh sagede marmot mitra. Eta beurit mencrong ka Inon bari ungas ingus. Inon geuwat ngarongkong batu sagede peureup. Beleuwer dialungkeun rek dipake mek rek beurit barang rek sahabak-habakeun. Kadang aya suara nu nyarek di satukangeun Inon. Ulah dipahala karunya akan. Sarua beurit oge makhluk pangeran. Komo deui bari jeung teu ngaganggu mah. Cek eta sora. Inon rikat malik. Tapi sungguh teh sasaha. Malahan eueuh urutna acan. Ay. Saha tadi nu nyarita? Ningan eueuh sasaha. Padahal tadi sidik pisan sorana awewe euy. Bira aku lain jelema mah. Ih, buah-buah juri. Cek Inon bari reret. Ret deui kana beurit. Beurit ge geus eueuh.
ting kamana korolosna. Jung cengkat tuluy tempat tempo kalebakeun wahangan. Angger taya sasaha. Tuluy manehna ngajugjug ka arah tampian. Tapi can oge nepi manehna pasarandog jeung saurang awewe. Dedeganana rada montok jajar pasar. Geuning Kang Inon. Bade ka mana Akang? Cek eta awewe. Nanya bari maledogkeun imut. Bangun nuges loma pisan jeung Inon. Keke adinya isa ieu. Geuning apal ka kuring? Cek Inon heran. Kang Inon hilap deui ka abdi. Cek eta awewe. Nyan Akang teh apal. Sate aja. Tembal Inon. Singan emut-emut deui. Emut teu kapungkur Akang kantos dipasihan topi. Cek awewe. Nitah inget-inget waktu kaliwat. Akang inget kene baheula kungsi dibere topi ku si Mimin. Cek Inon. Laras Kang, laras. Iya abdi Mimin. Rencang sakola SD kapungkur, manya teh emut euy. Tembal eta awewe. Nu sing horeng Nyi Mimin batur sakolana. Mimin, lain si Mimin mah kagujurutkeun geus maot ka bawah caah. Malah mah indungna oge teu ngusila maot ka leban kudu jadi anak. Cik Inon helokeun setengah teu percaya. Ih, ari Akang. Nu maot ka bawah caah mah lain abdi Kang, tapi lanceuk abdi. Mumun. Harita basa can kajadian caah abdi mah dibawa ku bibi ka pentas. Nepi ka boga salakina di pentas. Samotna salaki abdi pindah we ka dieu nepi ka ayeuna. Cek Nyi Mimin ngajentrekeun. Oh, kutan kitunya. Cek Inon. Nya, bisi Akang teu percaya mah hayu ngiring ka rorompok abdi yuk. Cek Nyi Mimin. Nya nyai teh teu boga salaki? Tanya Inon. Nya nyai teu boga salaki atuh Kang. Ari Akang, abdi teh lain jalma gelo. Piraku dia tuh boga salaki ngajak lalaki sejen. Tembal Nyi Mimin. Oh, nya hayu atuh. Sekalian Akang hayang nyaho imah nyai, hayu. Cek Inon ngahayukeun. Mitra kaum dangu atuh geus kitu mah bring duanana arindit nuju ka imah Nyi Mimin. Sapanjang jalan hate Inon roweco. Nah nya kitu ieu teh si Mimin. Ih, da sidik teu heula teh kagujurutkeun maot ka bawah caah kapanan. Piraku nya nu sarimbag jeung si Mimin mah. Tapi asa kiraku lamun nu sarua mah da manehna nyahoan aing dibere topi. Kalawan manehna ngaku nu merena deui. Hayang nyaho bener apa henteu ieu teh si Mimin. Lamun imahna nenggang taya tatanggana bari jeung adug-adugan hayang dipercaya ge moal dipercaya aing mah. Cek gerantos teh Inon. Aduh, ana jetet teh Inon ti tajong. Awakna nubruk Nyi Mimin bari rada nangkep. Aduh. Naonan ari Akang. Make tukap tangkep kieu ieu era atuh Kang. Bisi aya nu nampoweun ke hayo we pajarkeun. Cek Nyi Mimin. Ti tajong Akang teh Nyi. Tembal Nyi Inon. Tembak Inon bari nempoan indung sukuna nu getihan. Mitra maranehna tuluy neruskeun dalam pahanana muru imah Nyi Mimin nu kawilang jauh oge tidinya. Wanci nincak tengah poe. Atuh teu burung we duanana ngaresang hawa ku kapanasan. Nepi ka hiji lembur nu singkur, lembur nu hegar najan teu padat ku imah tapi kawilang rempeg oge. Reg Nyi Mimin ngarandeg di hareupeun hiji imah nu kaasup gede. Buruanna lega tura resik. Aya tampian sagala matak pikabetaheun. Tah ieu saung abdi mah Kang. Mangga kalebat Kang. Cek Nyi Mimin samantas mukakeun pantok. Barang bus Inon langsung ngarasa betah ku kaayaan jero imah nu resik jeung merenah. Nyi Mimin ngoloyong ka dapur teu lila torojol deui bari mawa cai jeung seupan taleus. Mangga Kang, cai heula. Kos kieu dengan bolu kampung mah tah lumayan we tambah ngadaweung teuing. Cek Nyi Mimin bari ngahehe. Inon tekungsi 2 kali ditawaran. Langsung ngaragot cai enteh. Katempo hanaangna pisan. Maklum tas lalampahan nu kaasup jauh. Lain Kang, ari Akang kawin ka urang mana?
Jang deui tadi teh rek ka mana katempona bangun bingung pisan. Cek Nyi Mimin. Oh iya bugu akang teh menangkeun tatangga lembur nyi nya eta atuh nyi. Akang teh keur dirunung ku kabingung ieu teh. Keur digalaksa ku kasusah. Teuing kudu kumaha ieu hirup Nah kumaha gitu Kang? Atuh makanya geus dua usum teu kaala ieu teh. Pakasaban sajen teu boga kapanan. Unggal isuk nu jadi pamajikan hayo we ngagambreng ngajujurung usaha. Na kudu usaha naon atuh? Tong baru jalma model akang nu ngan saukur tamatan SD. Heureut pakeun pungsat bahan dalah batur nu sakarolana laluhur ge ngalanggur. Jabat eta geus obat kali nu jadi pamajikan hayo we mementa diserahkeun. Tadi mah bakat ku pusing geus we dijurungkeun balik ka kolotna keheul tuh dah. Cek Inon rada kapapanjangan bari humandeur. Waktos nakabujeng Seep Mitra cag urang tunda heula jejer carita dina episode anu ayeuna. Urang teunden dihandeuleum sieum gesan enjing pageto urang teraskeun deui kembang pinetik sinebaran sari tutup lawang sigotaka permios. Pokokna mah ulah hilap, like, subscribe and komen laras pisan.